إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول الذي لا نبي بعده. Ya khatiman yang Allah muliakan, alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita masih diberikan peluang waktu dan jatah usia, kita masih diberikan kesehatan juga kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita mampu memanfaatkannya benar-benar di jalan ketaatan kepadanya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Khadiman yang Allah muliakan, kita coba guar rahasia sabar ya. As-sabru ay ar-ridha. As-sabru ay ar-ridha bima qasamallahu alaik. Jadi yang namanya sabar itu adalah ay ar-ridha. Ya, kita ridha bima qasamallahu alaik, mengenai apa yang telah Allah bagikan kepada kalian, kepadamu. Jadi ternyata bagian orang teh tidak sama. Bagian orang teh berbeda. Yang mesti kita yakini dalam hidup dan kehidupan ini, orang teh dihirupkeun. Ya, jadi mesti berangkat dari situ. Orang teh dihirupkeun, lain hirup sorangan. Orang teh diayakeun, lain diayakeun sorangan. Oleh karena itu, apa yang datang kepada kita, enak ataupun tidak enak, itu teh aya penciptana. Ya, jadi ngeunah teu ngeunah ku urang dirasa dalam urusan kehidupan ini itu teh anugerah, panyuguhan kalau bahasa kita. Kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya kalau kita menyatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, teu cukup eta wae. Dalam artian Allah moal percaya ka urang. Ya. Atau kita menyatakan ana muslim qabla kulli syai'. Saya seorang muslim sebelum muslimnya segala sesuatu. Allah teh moal percaya begitu saja ka urang. Sebelum Allah memberikan ujian dulu. Tes itu ka urang. Ya. Karena urusan yang mengaku urusan keimanan, tak gitu, moal waka dipercaya ke Allah. Sebelum orang lulus ujian. Dikirana orang yang umroh umpamanya bakal diterima umrohnya? Belum tentu. Bakal diterima hajinya? Belum tentu. Ya. Bahkan dia sudah menyatakan labbaik Allahumma labbaik. Aku datang memenuhi panggilanmu ya Allah. Aku datang. Itu teh janji pas ini, ingat. Ya. Itu teh janji di hadapan Allah.
Aku datang memenuhi panggilanmu ya Allah, aku datang. Bener ente, kan gitu. Diuji dulu oleh Allah. Ya. Dikirana urusan umrah dan haji itu enak begitu saja? Tidak. Di perjalanan diuji oleh Allah teh. Urusan titinggalian, urusan dedengean diuji oleh Allah. Benar henteu jeung ucapna gitu. Nah, kita mengaku sebagai seorang muslim pun sama demikian. Nah, coba kalau kita baca dalam surat apa itu Al-Ankabut ayat 2, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apa kira-kira manusia menyangka manusia dibiarkan begitu saja mengaku keimanan, wa hum la yuftanun, sedangkan mereka tidak akan diuji? Ini menunjukkan bahwa tak ada satupun manusia yang hidup, nungarana manusia yang hidup di dunia ini tanpa ujian. Karena memang Allah turunkan khalaqal maut wal hayat liyabluwakum. Ingat, semata-mata diuji. Jadi lamun orang menang kangeunah, menang katengeunah di dunia teh, hati-hati, cepat kembalikan kepada diri kita. Itu teh kanyaah ti Allah. Dibere kanyaah ku naon kangeunah, bersyukur kepada Allah. Dibere teu kangeunah umpamanya, tidak nyaman dalam kehidupan ini, cepat-cepat urusan astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Itu yang mesti dilakukan. Ya, jangan sampai orang ngagurutu. Munang masalah ngeunah mah jempe urang teh. Tapi lamun masalah untung jempe. Tapi masalah kateungeunah kabeh tetangga nyaho. Kira-kira perlu ke urang? Tidak perlu. Cukup hanya kita saja yang tahu, kudu nama gitu. Curhat mah lah tongkap emak dede. Curhat ke emak dede ya entong curhat we kanu bogana, kanu ngusik malikeun sepertiga malam urang bangun sok curhat sakebekna di dinya. Itu lebih baik bagi kita. Jangan-jangan orang nyarita ka dieu, nyarita ka ditu, urusan permasalahan orang anggeus henteu, tapi orang dinilai ku Allah tidak sabar. Naudzubillah min dzalik. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Lain urang wungkul nu diuji coba ku Allah teh. Ternyata orang-orang terdahulu pun sebelum urang ayeuna geus diuji. Ya, walaqad fatannal ladzina khalau min qablikum. Allah pun sudah menguji, bahkan ujian yang nyampe kepada beliau-beliau sebelum orang bahkan lebih berat ujianan. Urang mah ayeuna ngalakonan hirup teh kantun raosna sebenarnya mah da perang henteu. Urang mah ngalakonan umroh, ngalakonan haji, enak teh ngeunah pisan. Lamun dibandingkan dengan baginda Rasul tempo lalu, bayangkan. Urusan fisik, urusan pesak, gangguanana sungguh luar biasa. Perjalanan encan aya nu ngeunah model ayeuna. Perjalananna taringgul kalau bahasa kita mah, jalan ge mana ada jalan model ayeuna, lemesna luar biasa. Mekah Madinah, Madinah Mekah, Mekah Jeddah tanpa alang rintang, kendaraan geus komplit hararade sungguh luar biasa.
Mana ada zaman baheula nu model gitu. Jalan kaki berat sungguh luar biasa. Belum gangguan yang namanya di jalan. Waduh, sungguh luar biasa. Lamun teh mah eta ditibankeun ka urang geus moal kuat urang. Jadi lebih luar biasa. Lamun enak ujian ka urang datang dina urusan dakwah, teu sabaraha. Rasul mah urusan nyawa. Ya, diudag-udag sampai nyumput di Gua Sur. Pada Gua Sur teh sebelah kidul di Mekah teh. Ieu rek hijrah ka Madinah, ya ka kidul heula. Henteu langsung ka kaler. Ya, teu langsung ka kaler menuju Madinah henteu. Justru ka kidul heula ka Gua Sur. Ngumpet di dinya beserta Abu Bakar. Sungguh luar biasa. Dikejar sampai yang namanya ada cerita Al-Ankabut, surat Al-Ankabut itu sampai apa namanya Spiderman atau apa namanya sampai menghalangi urusan kalau Bapak naik ke Gua Sur itu ya cukuplah 2 jam balik pasti leklok. Nanya 2 jam balik ke 2 jam teh leklok pasti ya terus gitu ke atas sungguh luar biasa ya teu sabaraha gua nama da naon kecil kan gitu. Gua Sur itu tempat penyembunyian di cengket gunung sungguh luar biasa. Ta baginda Rasul kadinya heula dikejar-kejar ngaranna si Abu Jahal, Abu Gosok, ya, si Abu Lahab, ya abu-abu yang lain pada saat itu memerintahkan namanya jeger-jeger Mekah, ya sekitarnya hidup atau mati dipenggal kepalanya Nabi Muhammad. Tapi datuk itu memangna, ya memangna urusan dunia teh milik manehna, henteu. Allah tewide mah teu bisa dalam urusan eta. Akhirnya baginda Rasul selamat. Ya, setelah itu langsung menuju ke kota Madinah hijrah. Itu ujiannya sungguh luar biasa. Ya, mun keuna ka urang wah teuing sigana urang mampu urusanana. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun, sedangkan mereka itu tidak akan diuji. Jadi semua akan kena ujian termasuk urusan hidup dan kehidupan kita saat ini. Nah, dalam surat Al-Baqarah ayat 214 Allah menyatakan am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum, kalian akan masuk surga ngali gincing begitu saja, nah gitu. Padahal ujian ka urang can datang seperti ujian yang diberikan kepada orang-orang yang terdahulu. Jadi memang dalam hidup dan kehidupan ini setiap manusia pasti ya nya istilah nama tantangan lah. Jadi memang siap ngeunah, siap teu ngeunah. Da eta teh panyuguhan ti Allah. Ya. Siap senang, siap susah. Gitu dalam hidup teh. Eta berarti tahu urusan hidup. Karena suatu hal yang tak mungkin orang bakal senang terus. Suatu hal yang tak mungkin pula orang terus tengeunah. Jadi bolak-balik. Kadang ngeunah, kadang henteu. Ta eta hirup teh. Ya. Lamun orang siap hirup, kudu siap maut. Tak gitu. Jadi lamun orang siap hirup, kudu siap maut. Karena Allah sudah menciptakan dua sepasang.
Lamun teu hirup maut. Nah, lamun dalam kehidupan ini orang hayang senang terus, moal menang. Pasti bakal aya tidak senang dalam kehidupan. Lamun hayang senang terus mudah. Ya. Jadi lamun orang hayang naon? Ente mung naon kitu kalau bahasa orang mung teu ngeunah. Hayang teu ngeunah terus umpamanya dalam kehidupan ini. Ya, mung narima ujian bagian yang telah ditentukan oleh Allah yang diberikan kepada kita. Terido. Nah urusan eta teh gampang entong hirup we. Jadi moal menang eta. Jadi lamun orang teu hirup anggeus di dinya mah. Jadi moal aya ujian ti Allah. Da aya ujian ti Allah teh lamun urang hirup. Nah gitu. Enak mung salat urang meunang. Tong hirup we urang moal diwajibkeun salat ka urang. Mung ibadah meunang. Tapi entong hirup urangna. Ya, selama kita dalam hidup dan kehidupan ini pasti namanya uji coba pasti didatangkan. Itu yang mesti kita yakin. Pasti uji coba itu didatangkan kepada kita. Lamun orang bintang hiji, maka selesai bintang 1 akan datang ujian bintang 2. Selesai bintang 2, ya, luluslah bintang 2, bakal datang ujian bintang 3. Selesai bintang 3, bakal ujian bintang 4. Selesai bintang 4 akan datang ujian bintang 5. Selesai bintang 5 akan datang ujian bintang 6. Selesai bintang 6 akan datang ujian bintang 7. Naon bintang 7? Obat liar itu. Ya. Nah gitu dalam urusan hidup teh. Ya. Jadi sebenarnya kalau kita terus dan terus mendapatkan ujian dari Allah, ya ari nu ngeunah mah teu kacaritakeun. Ieu mah teu ngeunah. Itu berarti orang teh disayang oleh Allah. Itu saja. Itu teh anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Belum tentu dirasakan tidak nyaman oleh kita. Ya, belum tentu itu kejelekan. Justru itu kebaikan bagi kita. Hanya orang teu nyaho dina urusanana. Ya gitu. Ya, belum tentu juga orang dirasakan nyaman, belum tentu. Itu kebaikan juga bagi kita. Bahkan bisa saja itu menyelakakan kita. Contoh Kang Aon diberi pangkat tinggi, ya gitu. Anugerah kan itu teh. Tapi nyilakakeun urusanana. Kang Aon, dia Kang Aon atau si Akang Korun, Akang urang teh. Ya. Si Kang Korun diberi harta, waduh sungguh luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu semua dipakai maksiat kepada Allah. Tijamuga, ya. Tijamuga dalam urusan itu. Kemudian Nabi Sulaiman diberikan urusan harta, ilmu yang sungguh luar biasa, dipakai untuk pengabdian kepada Allah, itu mah lain urusan. Ya, urang ge diberikan tangan saat ini, diberikan kaki, diberikan hidung, diberikan mata, diberikan telinga, kesehatan, kesempatan kepada kita. Nah, ini jangan sampai kita pakai dalam urusan-urusan kemaksiatan kepada Allah. Tangan sebagai kekuasaan lah boleh katakan. Kita diberi kepangkatan, kekuatan, power di dalam hidup dan kehidupannya. Jangan sampai ya dipakai
untuk kemaksiatan kepada Allah. Nah, lamun kitu teu sabar ngaranna eta teh. Ya. Manusia nu ngaranna manusia tiba baheula nepi ka babah ayeuna. Ya. Manusia teh lamun dibere ku Allah teh memang Allah teh memberikan sesuatu naon kenyamanan, kenikmatan, dan manusia teh sukana kikir. Ya. Karena memang manusia diciptakan khuliqa halu'a. Jadi Allah teh menciptakan manusia teh senang mengeluh. Ya, boleh kita mengeluh? Boleh. Karena Allah sudah cipta manusia teh halu'a kata Allah. Tapi keluhan eta teh jangan keterlaluan, jangan berlebihan. Itu saja. Wa idza masyahu syarru, apabila menimpa kepada mereka ketidaknyamanan, ai ketidakenakan, jazua keluh kesah, itu aslina manusia. Ya. Wa idza masyahul khair, apabila kena kepada mereka ditimpa oleh Allah kemakmuran, ya gitu, kesenangan. Manusia itu biasana kikir. Kang Korun sahabat Nabi Musa cenah kitu kan baheula teh nyaritana teh. Cik doakeun atuh kuring teh supaya jadi jalma kaya. Ya, Kang Korun teh hafal kitab teh lalawora menyertai Nabi Musa, ya, keluarga Nabi Musa. Ya, doakeun we atuh da maneh mah deukeut. Ah kitu kasarna teh. Da maneh mah deukeut cenah. Kanu boga alias Allah Subhanahu wa ta'ala doakeun supaya kuring kaya. Kata Nabi Musa terun, maneh moal kuat lamun dibere kekayaan teh kan gitu. Moal kuat, ya gitu. Musa cenah. Masa tidak tahu cek orang Jakarta, masa tidak tahu gue? Lah gitu. Masa tidak tahu gue? Sehari-hari kan dengan ente, ya gitu. Masa tidak tahu? Sombong dalam urusan eta. Akhirnya makan didoakan Nabi Musa. Ya, didoakan jelek si Korun teh jadi kaya. Ya. Buktina kaya. Lamun di mana wae menang harta orang ngagali tanah untuk di mana wae rek di Indonesia, rek di Malaysia, rek di mana wae. Ya. Menang harta, nah harta saha eta? Tuh kan? Saking kayanya. Korun teh di Mesir. Tapi menang harta di mana wae, nimu urusan harta, menang harta karun. Itu menunjukkan si Korun teh beunghar. Ya, di mana-mana menang harta karun. Namun sayangnya si Korun teh janjina cenah. Lamun kering kaya, moal aya fakir miskin ka di dieu. Siga nu ayeuna we geuningan sering janji banyak nya jelema gitu. Lamun kuring kaya, lamun kuring jadi presiden, nih janjina teh gini loba nya. Tapi itu dilakonan dalam urusan eta teh ari geus kaya, geus jeneng mah. Enak keur pemilihan, ingat ka rakyat ka mana-mana. Ingat ka masjid, di kunjungan masjid oge. Pasantren ke di kunjungan gitu. Janjina itu jeung ieu tapi lamun geus jeneng poho teh jelema. Nah, eta teh contoh zaman Korun baheula zaman Nabi Musa. Makanya tadi jelema mah ti babaheula nepi ka babah ayeuna moal eureun-eureun. Jadi nu ayeuna teh nurutan nu baheula teh. Janjina kitu. Ya. Am hasibtum an tadkhulul jannah
Apa kalian mengira akan masuk surga begitu saja? Walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum. Padahal belum datang kepada kalian permisalan, contoh atau ujian yang telah diberikan kepada orang-orang sebelum kalian. Jadi erek ngeunah teh ya sunnatullah bakal manggih katengeunah. Kudu siap dalam urusan eta. Ya. Urang ngeunah teh sebelumna pasti urusan teungeunah. Nah gitu. Diturunkan oleh Allah sepasang dalam urusan eta. Ya. Ngeunah jeung teungeunah bahasa Al-Qur'an mah syarri wal khair. Urusan yang jelek-jelek dan urusan yang khair, yang bagus-bagus. Pasti bakal didatangkeun ka urang. Jadi ujian teh teungeunah hungkul pasti datang urusan teungeunah. Ibu Rahman yang Allah muliakan, tapi gitu pun Allah tidak akan melebih-lebihkan. Dalam artian Allah bakal ningali jelemana. Ya. Turunkeun ujian ka si A belum tentu sama dengan ke si B. Akan dilihat kemampuan manusia itu sendiri. Pangna diturunkeun ge ka urang itu teh Allah sudah memantau si A teh bakal mampu narimana. Enggak mungkin Allah memberikan sesuatu kepada kita urangna teu mampu, enggak mungkin. Ya, dalam surat Al-Baqarah kan jelas, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya. Jadi wa ma kana Allah bidzallamil abid. Enggak mungkin Allah menzalim hambanya. Jadi lamun orang menyadari dalam hidup dan kehidupan ini moal narima nu hade unggul. Ketika yang tidak hade, yang tidak enak dirasakan oleh kita, kita pun enjoy saja sebenarnya, ya. Tidak akan ngagurutu karena itu sadikul iman. Itu menunjukkan bahwa manusia itu sodik, bener urusan iman, bener urusan syahadatna. Jadi lamun orang enak dikenai oleh Allah ditibanan ka ngeunah syukur, ditibanan teu ngeunah kufur. Umpamana berarti tidak sodikul iman. Imannya pasti dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di Rahman yang selanjutnya Allah menyatakan wa balawnahum bil hasanati was sayiat. Pasti nu ngaranna kami wa ya balawnahum bil hasanat. Jadi menurunkan uji coba itu jangan kira teungeunah wae uji coba teh. Tetapi urusan kangeunahan, kenyamanan itu pada dasarnya ujian bagi kita. Harus bener mawakna lah gitu. Dibere sehat, panon. Ya, harus benar-benar dimanfaatkan. Ya, keur melotot mah panon, orang teh boro-boro inget kanu nyieun panon. Sagawayah ditinggalikeun ku urang kana naon bae. Ena lamun geus ngarasa rumeuk panon, kakara eling urang teh. Dalam urusan itu. Siga punya hidung, napas ayeuna makan kembung kempis urang teh. Boro-boro. Emut kanu bikin hidung. Tang geus dibere naon ngaranna teh? Influenza. Anpul anzi, anpun hidung, al anzi, ngucur terus. Nah gitu, influenza itu namanya. Ya kakara eling orang teh, dina urusan itu.
Debur Rahman yang Allah muliakan, orang-orang yang dikenai urusan uji coba oleh Allah alias orang shadiqul iman, paling tidak dia menyatakan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Paling tidak dia menyatakan hadza ma wa'adanallah. Inilah yang telah Allah janjikan kepada kita. Jadi tidak ada keluh kesah, ya. Karena dia tahu urusan masalah hidup dan kehidupan teh diayakeun, dihirupkeun oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu yang datang kepada kita pun itu anugerah bagian, ya, dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya tadi as-sabru teh ridon bima qasamallahu alaik. Ridho mengenai pembagian yang telah Allah bagikan kepadamu. Ridho, rek ngeunah, rek teu ngeunah, ya. Dibere ngeunah syukur, dibere teu ngeunah perbanyak urusan istighfar kepada Allah. Astagfirullahaladzim. Atau kita berdoa, Allahumma lamun teamah nyedak teuing berat gitu, hampir orang tidak mampu, perbanyak urusan doa. Allahumma la sahla illa ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazan in syi'ta sahla. Allahumma ya Allah, la sahla, tidak ada kemudahan. Illa ja'altahu sahla, kecuali kau jadikan mudah. Wa anta, dan engkaulah taj'alul hazan, yang menjadikan urusan kepedihan ini, ketidaknyamanan ini. In syi'ta, jika kau mampu berkehendak, sahla, maka mudahlah. Hebat, sungguh luar biasa. Makanya bagi orang yang shadiqul iman mah moal aya keluhan dalam urusan hidup ini. Ya, mengikuti alur air mengalir aja. Karena bumi muter diputerkeun. Matahari pun demikian, bulan pun demikian. Termasuk anu aya di jerona bumi, yaitu manusia. Ya, cik nu jalan hayang urang atau aturan Allah. Ya. Jadi aturan Allah teh bukan di dalam Al-Quran saja. Ya, Qur'aniyah kalau bahasa kita mah. Ya. Al-Quran yang tertera di dalam Al-Quran. Tapi aturan Allah teh ada kauniyah. Aturan yang berlaku di alam semesta ini. Termasuk perguliran manusia. Ya. Orang sehat, disehatkan. Orang aya, diayakan. Allah nu ngatur, nu ngusikmalikeun kalau bahasa kita mah. Ya. Hadza ma wa'adana Allah wa rasuluh wa sadaqallahu wa rasuluh wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Jadi urusan hidup dan kehidupan ngeunah jeung teu ngeunah pada dasarnya ini akan menambah keimanan dan penyerahan diri kepada Allah bagi orang yang beriman mah. Ya. Dalam surat apa tuh? Al-Baqarah 155 diawalinya wala, wa dan la pasti. Itu lamut taukid namanya. Pasti. Wala nabluwannakum, pasti kami akan menguji kepada kalian. Bi syai'im minal khauf, dengan segala sesuatu. Al khauf urusan ketakutan. Urusan ju, urusan kelaparan. Ya. Wa naqsim minal amwal, kurangna harta benda. Ari orang muslim mah taat. Luar biasa kan? Ya. Isu
pengajian, sore pengajian, sholat duhur, ashar, maghrib, segala peribadatan yang lain. Doa kepada Allah. Ku Allah tete dibere-bere. Ya kan susah we jeung susah. Nu karasa teh. Itu kebanyakan orang muslim demikian. Itu teh goreng. Henteu teh goreng. HD teh. Karena Allah senang dengan doa-doanya. Waduh, luar biasa berdoa kepada Allah. Ya, mungkin saja nu dipenta teh teu dibere harita ke Allah teh. Disimpen ngadoa, simpen kalau ngadoa, simpen kalau. Pada suatu saat digebregkeun. Ayo, lamun ke situ kumaha? Lamun orang nyarita goreng pada saat Allah teh tega-tega teuing, berarti teu yakin urusan eta. Ya, orang kudu yakin setiap doa pasti mustajab. Ya, orang teu dibere keur ngora, dibere keur kolot engke. Urang geus lemah ku Allah digebregkeun tah urusan nu dibenta teh. Sok rek kumaha lamun kitu? Mungkin baheula mah lamun dibere teh moal kuat maneh, cenah kan gitu. Siga budak minta silet ka kolotna teu dibere kan? Lamun dibere teu nyaah ta kolotna. Ya. Tapi geus dewasa mah biasa dikasih. Ya. Jadi boleh jadi orang can mampu da karena Allah nu nyiptakeun urang atuh da tahu urang teh bakal kumaha tak kitu. Ku Allah teh dibere. Mungkinkah hal yang semacam itu terjadi? Mungkin, tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Ya, banyak orang yang sudah sudah dewasa, sudah tua, dikasih ku Allah teh gebrek teh kagok teh. Ya. Min haitsu la yahtasib, tanpa diduga olehnya istilah nama. Cukup naon bahasa urang mah geus teu kudu gawe deui, digebregkeun ku Allah ta urusan. Ya. Mungkin bagi Allah nu bogana dunya. Ya, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Cik Nabi Sulaiman pagawe negeri lain. Lain. Kalau pagawe negeri baheula. Nabi Sulaiman pagawe negeri lain. Tapi kayaannya sungguh luar biasa. Saha nu ngasihan? Allah. Jok tak. Aya doa Nabi Sulaiman. Ya. Baca tak ku urang, siapa tahu orang ke dibere ku Allah seperti diberikan kepada Nabi Sulaiman. Ya. Nabi Sulaiman mah Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim umpamanya. Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Itu teh penakluk lalawara. Gitu. Doa eta teh mustajab luar biasa. Ya. Ya. Dia Rahman yang Allah muliakan. Nah, jadi pasti ini suatu kepastian. Moal aya hiji jelema di dunia ini anu teu meunang ujian. Diuji, bere kagantengan diuji semacam Nabi Yusuf punya kegantengan yang sungguh luar biasa saantero alam. Kasepna luar biasa. Nepi ka dibogohan dipikahayang ku istri tuannya, bayangkan. Dikejar-kejar saking kasepna Nabi Yusuf. Nepi ka urusan tonggongna kain baju ini kejebol. Ya, Nabi Yusuf tidak mau dikenyang di belakang jebol tapi yuk bajuna. Ya. Akhirna disidangkeun teteh. Doa tuh sesuatu hal yang luar biasa, ujian. Ya. Disidangkeun ku tuan raja. Cek hakim teh. Lamun eta bolongna ti tukang jebolna berarti nu salah teh
Istri itu Julaiho gitu. Berarti itu nu salah gitu. Lamun jebolnya ti hareup berarti Yusuf nu salah. Apa yang terjadi? Walaupun demikian tetap Yusuf di penjara. Namun sababna kawasa. Tah nu kitu nu kawasa nepi ka ayeuna kitu. Turunan eta mah. Entong aneh. Lamun ayeuna aya nu bener di penjara, aya nu salah diantep turunan. Ya, moal anggeus-anggeus kita nepi ka akhir zaman kitu. Ya. Jadi kudu nama Yusuf teh dibenerkeun. Nah, iya disalahkeun. Justru iya dibenerkeun, iya disalahkeun. Ti babah heula teh nepi ka babah ayeuna. Jadi lamun kejadian waktu ini, saat ini model kitu eta mah turunan ti babah heula. Cerita lama. Gitu. Tong aneh. Ya. Tapi nanti suatu saat lamun bergulir semacam Turki baheula mah si naon ngaranna teh? Yang mimpin Turki yang si kupur teh Kemal Atatürk diganti iringan kanya kuno HD. Berubah kan aturan. Kemudian Ashabul Kahfi baheula manehna wah pokoknya mah pemimpin zolim aya gitu. Nepi ka nyumput ka gua Kahfi pada saat pas bangun geus jadi. Geus ganti pemimpin yang baik pada saat itu. Ya, geus jadi negara muslim yang taat pada saat waktu bangun. Padahal Ashabul Kahfi geus ditidurkeun beberapa ratus tahun. Sungguh luar biasa ya. Jadi memangna Fir'aun akan selamanya ngawasa. Oh, sing tenang. Tong gareuwah. Fir'aun sakitu kuatna luar biasa. Geus paeh mah paeh we. Teu bisa hirup deui, diganti ku nu hade. Kitu. Namrud. Zaman Nabi Ibrahim. Oh gitu. Gagahnya luar biasa. Waktuna angeusan mah angeusan we. Ya. Ini akan bergulir sejarah. Ya. Kapanpun. Ya, kapanpun. Sampai kapanpun itu akan bergulir. Nu hade, nu goreng, hade, goreng. Gitu terus. Ya. Hade na ujian, goreng na oge ujian. Ya. Allah teh sudah memerintahkan kepada orang muslim. Ya. Jangan sampai la tattakhidhu bitanatan min dunil mu'minin. Al-Quran terjelas. Jangan sampai kalian orang muslim, orang yang beriman, ya, memilih pemimpin bitanatan min dunil mu'minin. Selain orang yang beriman. Dipilih ke orang Islam. Salah maneh urusanana. Ya lain salah Allah eta mah. Salah maneh gitu. Nah, ini pembelajaran kepada kita ya. Apapun yang terjadi tetap kita istiqomah ya dalam urusan-urusan sebagaimana Allah telah perintahkan kepada kita, jangan sampai ada kemaksiatan. Ya. Lamun teamah aya gempa, aya tsunami, cik kira-kira Allah tanya dalam urusan itu ka manusia. Tsunami, aya gempa, huru-hara di mana-mana umpamana. Kira-kira Allah tanya ka urang? Henteu. Justru itu teh kanyaah urang. Dalam surat As-Sajdah, "Walanudhiqannahum minal 'adzabil adna dunal 'adzabil akbar la'allahum yarji'un." Pasti kami akan menimpakan kepada mereka. Walanudhiqannahum minal 'adzabil adna, azab adna, azab yang dekat, azab dunia pasti ya dikenakan oleh Allah. Minal azabil adna dunal azabil akbar, sebelum datang azab yang akbar, azab akhirat.
Untuk apa? La'allahum yarji'un. Supaya kalian cepat kembali ke jalan yang benar. Lamun aya malapetaka model begitu, berarti sudah dapat dipastikan bahwa di tempat itu ada huru hara kemaksiatan gitu. Al-Quran yang menjelaskan, bukan saya itu mah. Ya. Lamun tema ayat jelema hade soleh, itu salah di tempat eta. Tapi di lingkungan anak tempat saralah umpamanya. Nu soleh teh teu daek ngawanti-wanti. Teu daek tawasau bil haq wa tawasau teu wani naon kalau bahasa kita mah ngabetam berenang. Teu wani tablig. Nah, aya di dinya umpamana perbandingan anak nu soleh saeutik anu salah loba di lingkungan itu. Nepi ke teu mampu urang bertablik dirinya segera hengkang kalau bahasa kita mah. Pindahlah di tempat eta. Sebab itu bakal kejadian. Al-Quran menjelaskan. Apa dalam surat itu? Lasta alaihim bimusaitirin illa man tawalla wa kafar. Orang sudah memberi perhatian. Henteu wae berubah. Eta mah lain bagian orang. Engke teh lain bagian manusia. Eta teh bagian Allah. Allah bakal nurunkeun azab di tempat eta. Lamun orang teu ingkah, orang bakal kena. Ya, kudu nama orang ingkah di tempat eta geus. Lamun orang teu wani, ya iya kabawa dosa eta mah urusanana. Ya. Jadi tidak mungkin Allah zallam wa ma kana Allah bizzallamin lil abid. Enggak mungkin Allah menzalim hambanya. Ujug-ujug nyiksa aja Allah di dunia. Ujug-ujug mere malapetaka we. Enggak, suatu hal yang tak mungkin. Ya, suatu hal yang tak mungkin. Pasti aya goro-goro kalau bahasa kita. Aya manusia di dinya. Nah, gitu manusia anu memang gitu urusanana. Perbandingan maksiat jeung maslahat loba keneh maksiat. Kejadian tak pasti urusan eta mah. Nabi Lut dipindah suruh pindah dari tempat eta. Karena Allah bakal nurunkan azab. Sunatullah eta teh. Ya, dipenta ataupun teu dipenta pasti bakal datang urusan eta. Ya Rahman yang Allah muliakan. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Ya, gembirakanlah orang-orang yang penyabar. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, nu kitu nu sabar teh. Ya. Di samping Allah akan memberikan ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah. Eta untungna teh. Ya. Urusan mendapatkan keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala juga kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala dan orang-orang yang semacam itu al-muhtadun, orang yang mendapat hidayah ten kitu. Ya. Erek di bere ngeunah, erek teu ngeunah, sabar we. Henteu jadi naon? Jadi manusia anu ngagurutu. Nabi Ayub sakitu kayana ku Allah diuji hilang kekayaannya. Nabi Ayub punya anak yang soleh. Dihilangkan juga. Nabi Ayub ya tetap saya istiqomah. Geus eta Nabi Ayub diberi penyakit anu luar biasa. Tetap ya istiqomah alias sabar menghadapi urusan uji coba.
pembagian yang diberikan oleh Allah kepada beliau. Ya, akhirnya Nabi Ayub itu disembuhkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Urkud birijlika, kata Allah itu. Gebrikeun tah. Naon? Ieu keun naon kaki maneh teh kana taneuh tah. Kaluar biiznillah cai. Tak cai teh diinum ku maneh. Dipake mandi ku maneh. Sembuh biiznillah. Ya. Memang saha nu mere penyakit? Saha nu nyembuhkeun? Allah yashfin, Allah yang akan menyembuhkan. Ya. Ibu Rahman yang Allah muliakan, itu ujian yang telah diberikan sebagaimana Allah berikan ke manusia-manusia sebelum kita. Kepada kita pun pasti Allah akan beri ujian. Ya. Jadi kalau kita saat ini diberikan kesempatan untuk hidup, ya pasti itu akan datang urusan ujian. Manakala datang ujian tidak nikmat, kepada kita perbanyaklah istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahumma la sahla illa ja'altahu sahla. Wa anta taj'alul hazan in syi'ta sahla. Ya. Enak rek ngagoro kasaha tuh lamun orang terido karena pembagian Allah kasaha ngagorowok. Ya. Iya kana budu wa iya kana stain. Kan cuma itu nah itu dah. Rek ngagorowo kasaha ka Pak RT mau jadi sembuh. Ya. Ka Pak RW moal, ka tetangga moal. Nah gitu. Nah, yang kedua Rasul mengajarkan dok yadak. Naon simpen tangan maneh nah gitu kepada tempat yang sakitmu. Simpen. Kau bicara, kata baginda Rasul. Ya. Bismillah, bismillah, bismillah 3 kali. A'udzubillah min syarri a'udzubillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Itu dibaca 7 kali. Jadi nu tadi bismillah, bismillah, bismillah sambil tangan urang teh dikadiekeun ka badan anu kena incok naon penyakit lah gitu, mohon kepada Allah. Ya. Simpen dinu sakitna, sakit dada umpamanya. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya. A'udzubillah wa qudratihi min syarri ma ajid wa ihadir. Itu petunjuk dari baginda Rasul. Itu pasti benerna. Ya, pasti benerna dalam urusan itu. Baik di Rahman yang Allah muliakan, lamun ena orang menang ujian, itu teh sebenarnya warisan ti baheula. Jadi ujian orang-orang terdahulu saja yang hidup sebelum kita, nah itu pun dikenain ujian oleh Allah. Lain orang hungkul lah gitu, lamun teh mah menang ujian. Apa keuntungannya bagi kita? Ya, lamun Nabi Sulaiman mah nyaritakna, kan Nabi Sulaiman teh diberi kemampuan yang gagah, ya, ngumpulkeun si burung hudhud, ngumpulkeun para jin, gitu, ngumpulkeun inohong nu palalinter di zaman Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman teh nyarita, cik, ya, saha di antara maraneh cenah. Itu teh aya jin di hareupna, jin Giprit. Saha di antara maraneh anu bisa mindahkeun singgasana Ratu Bilqis nah kitu ke depan kerajaanku. Waduh, ini hebat ilmunya ya. Moal aya tah ilmu nepi ka ayeuna modal kitu. Ya. Giprit nyarita pada saat itu aku Sulaiman cenah yang bisa memindahkan, itu tertera dalam surat An-Naml 39:40. Saya Sulaiman yang bisa memindahkan kerajaan Balkis ke depan kerajaanmu sebelum kau berdiri dari tempat dudukmu.
Wah, siapa lagi di antara kalian? Karena itu dinilai terlalu lambat. Nabi Sulaiman ya, terlalu lambat. Ngacung eta nu ngaranna jelema anu dibere ilmu ke Allah. Ingat, bukan Giprit nu mindahkeun. Ya, bukan jin nu mindahkeun, tapi jelema anu dibere ilmu ku Allah itu dijelaskan dalam surat An-Naml 39-40. Ya. Nepi ka nyarita ana ati kabih. Aku yang bisa memindahkan kerajaan Balkis ke depan kerajaanmu. Ya Allah, ya Sulaiman. Qabla ayyar tadda ilaika tarfuk. Sebelum matamu mengedip. Wah, ini lebih hebat lagi kan. Maka kejadianlah sebelum mata berkedip Nabi Sulaiman, kerajaan Balkis sudah ada di depan kerajaan Sulaiman. Waduh, gagah. Lamun orang diberi ilmu itu pasti nyarita aing tea. Gitu kan? Sombong gitu kan. Aing tea saha heula tuh, gitu kan. Tapi Nabi Sulaiman tidak. Ya. Nabi Sulaiman menyatakan hadza min fadli rabbi. Inilah karunia Rabbku. Ya, liyabluwani semata-mata untuk mengujiku. Aashkur am akfur. Apa aku akan jadi manusia yang kufur atau aku akan menjadi manusia yang syukur. Nah, itu pandai bersyukur. Depur Rahman kembali lagi urusan uji coba teh lain urang wungkul tapi jelema nu baheula ge diuji coba ku Allah. Dalam hadis qudsi Allah menyatakan in sobarta. Erek leutik, erek gede jika kau mampu bersabar. Wahtasabta dan kau mampu berbuat ikhlas. Engdas sadmatil ula, ketika ujian pertama diberikan, yaitu ujian di dunia. Da moal diuji lepas di dunia mah geus anggesan. Urang teu hirup mah geus eueuh. Urusan kewajiban, urusan uji coba moal aya. Talamun urang selama ada di dunia in sabarta wahtasabta berbuat ikhlas lam arda laka sawaban il junnah. Allah tidak akan ridho, aku tidak akan ridho memberikan sawab urusan pahala kecuali surga. Semoga kita akan jadi manusia-manusia yang tahan uji dalam hidup dan kehidupan ini. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa turhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira fala yaghfiruz dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahu ya'khudhu bi aidina ila ma fi khairil lil Islam wal muslimin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.